Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratil Mustafa Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Waalaikumsalam. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah hadratil anbiya muslimin wa syuhada muslimin. Ibari wa barakatuh insyaallah. Ibari. أعوذ بالله من الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سمع الله هذا الجميع يا مشايخنا واسمع شيخنا بسم الله الرحمن الرحيم. قدنا ليأتنا وعافية ولا أقبل في حجر وكان حجر وسلم في جنس يا محمد الله. إننا عبد الفاتحة من الضلال والخليفة ورسولهم وقرهم وجوجهم ودوتهم وسجد الآخرين. جمع الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما بين ومحتنا واجب ونقص إلى حضرتي يكتشف في سبيل وشير على الفضيل وسلم بن سمر الحضرمي وشير الحسن العظيم والنبي عزيز. ثم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. ثم إلى حضر الجميع اللهم بارك شير الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى نفعنا بالله وبسيدنا آمين. Faslun. Arkanus salati utawi pirang-pirang rukunis salat. Arkanus salati utawi pirang-pirang rukunis salat iku sab'ata asyara 17. Iku sab'ata asyara 17. Al-awwalu utawi kang kawitan. Al-awwalu utawi kang kawitan iku an-niyatun niyat. Iku an-niyatun niyat. As-sani utawi kaping done. As-sani utawi kaping done iku takbiratul ihrami, takbiratul ihram. Iku takbiratul ihrami, takbiratul ihram. As-salisu utawi kaping telune iku al-qiyamu ngadeg. Iku al-qiyamu ngadeg alal qadiri ing atase wong kang kuasa. Fil fardhi ing dalam salat fardu. Fil fardhi ing dalam salat fardu. Arabi'u utawi kaping papat iku qiraatul Fatihati maca al-Fatihah. Iku qiraatul Fatihati maca surat al-Fatihah. Sakit-sakit banyak perkawis ya pembahasannya pados perinci. Paslun arkanus salati sab'ata asyara. Pasal yen rangkeun perkawis nyaeta rukunas salat. Jadi menurut Imam Syafi'i bahwa antara rukun sarang wajib, menurut Imam Syafi'inya rukun ya wajib, wajib ya rukun. Ya. Jadi menurut Imam Syafi'i wajib ya rukun, rukun ya wajib. Berbeda dengan Imam Hanafi. Kalau Imam Hanafi wajib itu belum tentu rukun, kalau rukun pasti wajib gitu. Jadi wajib belum tentu rukun, tapi kalau rukun itu pasti wajib. Itu menurut Imam Abu Hanifah. Arkanus salati ya ini menjadi mubtada mudhaf ilaih ya. Arkanus salati beberapa rukunnya salat itu ada 17 ya. Jadi sini diterangkan menurut dalam kitab Syafi'i disebutkan rukunnya salat itu ada 17. Di sini para ulama berbeda-beda
pendapat, ada yang menyebutkan 11, ada yang menyebutkan 13, ada yang menyebutkan 17, ada yang menyebutkan 18. Hal ini melihat memandang tentang nyata bahwa tumak ninah aya anu dipisah-pisah, aya anu dihijikeun ya. Jadi tumak ninah teh aya anu dipisah-pisah, aya anu dihijikeun. Karena aya rukun salat teh sareng secara umum ya. Rukun salat itu secara aya rukun qauli, aya rukun fi'li, aya rukun hukmi. Rukun dihni berarti rukun bangsa hati. Ya. Jadi rukun dihni, rukun bangsa hati berarti naon rukuna aya dina hate. Ya. Eta rukuna dina hate. Jadi diterangkan rukun dihni itu nyata niat. Jadi niat itu merupakan rukun dihni. Terus anu kedua rukun qauli. Rukun qauli dina salat aya 5. Nu kahiji nyata takbiratul ihram ya. Jadi takbiratul ihram termasuk rukun. Nu kadua nyata maos al-Fatihah. Terus anu katilu nyata maos tasyahud akhir ya. Jadi maos tasyahud akhir, anu kaopatna maos sholawat ya, maos sholawat, sedangkan anu kalima nyata maos salam anu pertama. Jadi salam anu pertama itu termasuk rukun qauli. Sedangkan ari rukun fi'li ya, sedangkan ari rukun fi'li eta aya 7 dina salat teh. Eta ngajadikeun tumakninah dihijikeun ya. Nu kahiji nyaeta ngadeg ya. Ieu ngadeg dina salat anu wajib bagi anu mampu. Teras anu kaduana nyaeta ruku. Teras anu katilu i'tidal, anu kaopat sujud atau 2 sujud, anu kalima nyaeta duduk di antara 2 sujud, anu kagenep nyaeta duduk dina tasyahud akhir, anu terakhir nyaeta tumakninah, anu katujuhna eta rukun fi'li. Eta lamun sandena kangge para ulama anu ngahijikeun kana antara tumakninah sareng fi'li. Berarti kan eta tangana hiji 5 sareng 7 tos sabaraha tos 13. Ditambah nu terakhir nyata rukun hukmi. Nah rukun hukmi teh nyata rukun aya secara hukumna tapi dina pagaweanna teu aya teu katingal. Nah rukun hukmi teh nyata tartib. Jadi tartib di awal dugikeun ke akhir eta dina salat dinamian namina rukun hukmi. Nya eta rukun hukmi. Tah dina kitab Safinah disebutkan 17 karena tumakninah dipisah-pisah jadi hiji rukun. Misalnya dina naon namina teh dina ruku, terus tumakninah dina ruku, i'tidal tumakninah dina i'tidal, sujud tumakninah dina sujud, duduk di antara 2 sujud, tumakninah di antara 2 sujud. Ieu dina naon kitab Safinah. Jadi di dia rukun aya 17. Sedangkan aya deui para ulama anu nyebutkeun pertikeun Abi Suja dina kitab Fathul Qorib menyebutkan niat kaluar tina salat. Ya. Niat kaluar tina salat eta hukumna menurut Abi Suja hukumna wajib. Jadi sataatan salam urang kudu niat kaluar tina salat. Sedangkan menurut para ulama niat kaluar tina salat eta hukumna sunnah sanes wajib. Ya, eta naon namina teh jumlah rukun-rukun anu disebutkeun ku para ulama gitu nya. Eta pembagian dina masalah naon namina teh rukun. Jadi ada rukun dihni yaitu bermaksa hati atau niat, aya rukun
qauli yaitu berarti bangsa ucapan, aya rukun fi'li nyata bangsa pagawean, terus anu terakhir nyata rukun hukmi, nyata rukun hukmi nyata hiji nyata naon namina teh tartib. Jadi tartib di awal diberikan ke akhir. Al awalu an niat. Al awalu rupane utawi kang pertama iku an niatun niat anu kahiji dina rukunna salat eta niat. Jadi niat setiap pegawaian eta kudu niat sehingga seperti kan dina hadis Sayyidina Umar ya an Amr bin As radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa wa kana hijratu lillahi wa rasulihi fa hijratu ilallahi wa rasulihi wa man kana hijratu lidunya yusibuha aw imra'atin yunkihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Jadi intinya ayat hadis Rasulullah SAW sehingga menyebutkan niatnya hukumnya wajib atau rukun. Tapi menurut Imam Abu Hanifah niat hukumnya wajib tapi sanes rukun. Itu menurut Imam Abu Hanifah sehingga Imam Abu Hanifah dina bagawe non bae niat mah teu kudu naon namanya teh nanti bisa masukkan kena rukun tapi hukumnya wajib seperti itu. Nah, si ari niatnya bil qalbi nyata niat dina hate. Jadi qasdu syai'in muqtaranan bi fi'lihi. Jadi dinamian niat nyata urang menyengaja sesuatu anu dibarengan ku pagaweanana. Ya. Jadi menyengaja sesuatu dibarengan ku pagaweanana. Kumaha cenah lamun niat diucapkeun. Nah, niat diucapkeun eta hukumna sunnah. Ya. Jadi niat salat diucapkeun eta hukumna sunnah. Memang di dia kadang-kadang anu ayeuna aya perdebatan di antara orang-orang NU sareng selain NU. Cenah orang NU mah cenah ge naon niatnya diucapkeun, contohna kieu cenah budak ka Kuningan ngomong niat kuring ka Kuningan cenah gitu kan teu pantes ngomongna kitu cek orang-orang naon minhum padahal maksudna niat diucapkeun teh liyu'awinal lisan al-qalba. Liyu'awinal lisanu al-qalba. Jadi supaya lisan teh nyata ngabantu kana hate. Kadang-kadang naon namina teh hate teh sami meh salat teh kudu urang teh manteng khusus urang teh niat bade ngalakonan salatnya. Nah, jadi niat diucapkeun itu hukumna sunnah maksudna naon supaya si lisan teh ngabantuan kana hate. Tadina masalah niat yang dijadikan ibarat adalah bukan anu dina lisan tapi dina hate. Contohna kieu. Lisan ngucapkeun usalli fardhu dhuhri padahal akan salat ngalakonan salat asar tapi dina hate niat abdi salat asar maka anu dipake ibarat adalah dina naon dina hate. Apakah niat harus ngangge bahasa Arab? Nah, niat saresna teu kedah ngangge bahasa Arab. Jadi bake bahasa urang tiasa anu penting mah urang teh di dinya aya sabaraha non anu wajib dina salat wajib teh nyata niat dina salat wajib kahiji nyata qasdul fi'li nyata ngaja pagawean anu kadua nyata naon namina teh niat fardiyah ya niat fardiyah terus anu katilunya ta'yin nyata ngabedakeun hiji pagawean jeung pagawean anu sejenna. Jadi pertama qasdul fi'li berarti urang niat salat anu kadua niat fardiyah berarti niat farduna salat anu katilu nyata niat ta'yin nyata nentukeun salatna salat naon. Jadi lamun urang ngangge bahasa Arab usolli fardhu dhuhri nya kadituna teu wajib eta teh sama. Jadi usolli fardhu dhuhri cukup. Karena lamun urang usolli fardhu dhuhri rakaataini maka hukumna teu sah salatna. Ya. Jadi usolli fardhu dhuhri terus jelas karena naon dhuhur pasti opat. Jadi yang penting mah qasdul fi'li terus niat fardiyah sareng niat ta'yin eta dina masalah niat. Jadi niat teh nyata di dieu dina salat teh dibarengan dina takbiratul ihram. Padahal dina kitab Fathul Muin jelaskeun supaya orang teu was-wasnya, supaya orang teu was-was
dina masalah niat maka nu penting mah niat dina hate teh aya dina hamzah na lafaz Allah dugikeun ka ra na lafaz akbar. Jadi pas Allahu akbar dina hate urang bari jeung niat. Jadi masamina usul di fardhu arba rakaatin mustaqbil berarti adaan imam Allah taala Allah wa ta'ala. Jadi pas ngangkat orang Allahu akbar eta didinya tempatna niatnya dan dina hamzah na lafaz Allah dugikeun ra nya lafaz akbar eta dina masalah niat. Memiliki kartu atau sadayana nya. Jadi niat itu adalah hukumna wajib di dia tempatna niat dina hate iraha niat teh nyaeta dina awal pagawean. Lamun dina salat berarti dina takbiratul ihram. Supaya orang teu was-was maka para ulama nyebatkeun urang niatna nyaeta dina hamzah na lafaz Allah dugikeun ka ra na lafaz akbar eta dina masalah niat. Ya. Terus dina salat wajib aya sabaraha syarat dina niat teh kahiji nyaeta qasdul fi'li, anu kadua nyaeta niat fardhiyah, anu katilu nyaeta niat non ta'yin. Ya. Jadi ta'yin qasdul fi'li sareng niat fardhiyah. Sehingga lamun ngangge bahasa Arab usolli fardhu dhuhri cekap, lamun ngangge bahasa urang misalnya bahasa Sunda misalnya urang hararese misalnya atanapi dina salat anu sajana misalnya dina salat jamaah anu hararese maka da penting niat abdi salat fardhu duhur nya. Usolli niat abdi salat fardhu duhur eta tos memenuhi syarat dina masalah niat naon teh rukun dina niat. Karena lamun urang hayang niat tah dina niat nu penting mah dina hamzah na lafaz Allah dugikeun ra na lafaz akbar dina salat. Karena dina niat teh aya dua, aya muqaranah, aya istihdar nya. Cuman lamun muqaranah secara hakiki panghesena mata di dieu teu penting mah nyaeta non muqaranah secara secara umum nya. Tong hakiki tapi secara uruf aja menurut kebiasaan begitu. Asani takbiratul ihram anu kadua nyaeta non rukun anu kadua tina salat nyaeta takbiratul ihram. Takbiratul ihram eta hukumna wajib jeung lafadzna nyaeta kedah Allahu akbar. Ya. Jadi lambatna nang hiji-hijina anu kudu diucapkeun nyaeta Allahu akbar. Lamun ngangge bahasa ngangge lafaz anu sanes maka hukumna teh sah. Contona nambahan alif lam misalna Allahul akbar eta teh tiasa. Atau diganti sifatnya ku sifat anu saja berarti Allahul Jalil misalnya. Itu enggak boleh. Kamu lamun di bahasa Indonesiakeun eta beuki ngaco. Termasuk anu teu beunang dibalik misalnya akbarullah eta ge hukumna teu kenging. Jadi untuk takbiratul ihram hanya satu lafaz anu tiasa yang diperbolehkan menurut syara'nya yaitu lafaz Allahu akbar. Sedangkan lafaz yang lain itu tidak bisa ya. Itu dalam masalah takbiratul ihram. Tadinya takbiratul ihram itu hukumnya wajib. Jadi dalam salat takbir itu ada dua macam. Ada takbiratul ihram, ada takbir intiqal. Takbiratul ihram hukumnya wajib, takbir intiqal hukumnya sunnah. Ya. Jadi takbiratul ihram itu hukumnya wajib, sedangkan takbir intiqal itu hukumnya sunnah, sunnahnya adalah sunnah hayat. Sehingga lamun orang mengucapkan Allahu Akbar tasbih perpindahan salat, eta hukumna henteu batal salatna. Tapi asa teu pantes gitu unggul paling ge. Da kebiasaan orang nyata tiap perubahan gerakan teh pasti nanti mengucapkan Allahu Akbar kecuali buka tina ruku kana i'tidal orang maos sami Allahu liman hamidah seperti itu. Nu katilu tina farduna salat atau rukunna salat yang Syafi'i ya. Jadi rukunna salat menurut Imam Syafi'i yaitu al-qiyamu 'alal qadir, yaitu berdiri bagi orang yang mampu fil fardhi dina salat fardu. Ya. Jadi berdiri bagi orang yang mampu dina salat naon? Dina salat fardu. Ya. Jadi hukumna wajib termasuk rukun fi'li. Nah, dina masalah ngadeg ieu nyata untuk sholat wajib itu tidak boleh tidak harus berdiri. Ya. Jadi tidak boleh tidak harus berdiri.
bagi orang yang mampu. Sedangkan bagi orang yang tidak mampu, maka bisa sholat sambil duduk. Kalau duduk tidak bisa, maka sambil tidur miring. Ya. Jadi kepalanya di utara, kalau di Indonesia ya di Indonesia. Di Indonesia berarti kepalanya di utara, kakinya di sebelah selatan, kemudian badannya miring ke sebelah ke kiblat. Kalau tidak bisa tidur miring, maka diperbolehkan tidur sambil terlentang. Ya. Tidur dengan sambil terlentang dengan wajah dihadapkan ke kiblat. Nah, itu bisa ya kalau seandainya dalam sholat wajib. Sedangkan dalam sholat sunnah eta namina teh ngadeg teh wajib. Misalnya orang aduh sakit kusabab capek misalnya. Terajin orang mereka sholatna bari diuk, itu hukumnya boleh. Ya. Jadi untuk sholat sunnah itu hukumnya boleh sholat sambil duduk. Atau duduk nggak bisa, maka sambil tidur miring juga bisa. Cuma 3 ya. Jadi bisa berdiri, tidak berdiri tidak dilaksanakan, maka sambil duduk. Duduk tidak dilaksanakan, maka tidur sambil miring. Cuman pahalanya orang yang duduk sholatnya adalah separuh daripada orang yang berdiri, dan orang yang tidur miring itu separuh daripada orang yang duduk. Itu pahalanya. Jadi untuk sholat sunnah itu bisa tidak sambil berdiri walaupun dia mampu untuk berdiri. Ya. Misalnya orang terajin sholatnya bari diuk belah gitu. Tapi mau tidur sambil miring itu hukumnya boleh. Itu di dalam sholat sunnah. Ya, jadi ada perbedaan antara sholat wajib dan sholat sunnah. Kalau sholat wajib maka hukumnya adalah wajib berdiri, tidak boleh tidak bagi orang yang mampu. Ya. Tapi kalau tidak mampu berdiri maka sambil duduk. Kalau duduk tidak mampu maka tidur miring. Kalau tidak tidur miring nggak bisa maka nanti sholatnya sambil tidur tapi bertelentang dengan kepala lebih tinggi daripada yang lainnya. Ya, berarti diganjel ngangge bantal. Ya bagi orang yang sakit. Ya. Bagi orang yang sakit misalnya di rumah sakit maka diusahakan sholatnya diusahakan mencari tempat tidur yang menghadap ke kiblat. Gitu. Tah, kumaha cenah lamun tiba-tiba ke rakaat kahiji ngadeg kuat. Rakaat kedua ngadeg kuat. Katilu teu kuat, akhirnya bari calik maka hukumnya boleh. Ya. Jadi misalnya teu kuat sambil rakaat pertama kuat sambil ngadeg, kedua kuat sambil ngadeg, katilu teu kuat sambil ngadeg maka boleh pas rakaat katilu nyaeta urang salatna sambil duduk. Ya. Ini bagi orang yang memang terpaksa harus sambil duduk seperti itu. Terus yang keempat, ya rukun yang keempat yaitu membaca Al-Fatihah. Ya. Membaca Al-Fatihah, jelas ayatnya seperti itu, seperti kan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah di sini dalam masalah Al-Fatihah itu harus persis sama seperti yang diturunkan oleh Allah, tidak boleh berbeda. Di sini di dalam masalah Al-Fatihah ada perbedaan pendapatnya, yaitu di dalam masalah membaca Bismillah. Ya. Dalam membaca Bismillah itu ada sebagian ulama yang tidak mewajibkan, contohnya Imam Malik itu tidak mewajibkan. Ya. Sedangkan imam yang lain, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, dan Imam Abu Hanifah itu wajib Bismillah itu termasuk satu ayat daripada Al-Fatihah. Ya. Sehingga di sini dalam masalah Al-Fatihah itu bagi kita yang mengikuti madhab Imam Syafi'i maka hukumnya wajib membaca Bismillah. Ya. Jadi Bismillahirrahmanirrahim dan seterusnya. Itu. Ya, itu saja barangkali untuk pertemuan kali ini. Jangan banyak-banyak ketika di kangkos, jangan terlalu banyak, malah jadinya liur lah gitunya. Silakan barangkali ada yang mau bertanya. Ya. Maka dibuka pertanyaan. Eta mikna dicarangkeun kangkos.
Silakan yang mau bertanya. Mang Sayid mic-nya diklik ya, tak? Mangga Bu Haji Atun, Bu Haji Ikin, Bu Haji Ibin, mangga balik tumaros. Eta Mang Sayid bae naros tapi mic-nya cacan deui ya, mangga. Nah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eta mengenai kamari karena beberapa minggu simkuring teu hadir lantaran aya gangguan teknis kondisi kurang fit. Aduh. Nah, mengenai simkuring kamari tumaros kumaha tidak hanya lewat HP onlinean tetapi 1 bulan sekali kita mengadakan ngaji bersama bertemu hari Minggu. Ada teh Yang saya dibahas eta. bagaimana kelanjutannya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga kangkos ka dieukeun di grup lah pados naon sadayana terang lah gitu bade ngos secara secara offline gitu ya, secara offline. Siap kayak di agendakan di share ke grupnya manawi. Hatur nuhun. Kita kahilapun eta. Mangga bade tumaros sanesna. Iya sakedik bake. Mangga. Eta anu ngabentenkeun wajib sareng rukun manya. Sapertos tadi kan niat lebetna wajib tapi sanes rukun teh. Naon tah? Oh eta menurut Imam Abu Hanifah karena pengertian Imam Abu Hanifah yang dinamakan rukun itu harus memakai hadis yang mutawatir. Ya. Kalau hadisnya bukan hadis mutawatir, hadis ahad, maka itu adalah hukumnya wajib tapi bukan rukun. Memang ada perbedaan gitu antara rukun dengan wajib. Kalau rukun tidak dilaksanakan maka tidak sah salatnya, sedangkan kalau wajib tidak dilaksanakan salatnya sah tapi terkena denda atau gimana gitulah bahasanya gitu. Contohnya dalam masalah haji ya. Jadi Imam Syafi'i itu mengatakan wajib dan rukun itu sama dalam semua ibadah, masalah ibadah ya. Kecuali dalam masalah haji. Dalam masalah haji Imam Syafi'i ada yang yang wajib, ada yang rukun. Misalnya rukun haji itu kan berarti wukuf di Arafah, kemudian tawaf, sa'i ya. Niat tawaf di wukuf di Arafah, terus tawaf, sa'i, kemudian tahallul. Yaitu menurut rukun haji. Sedangkan wajib haji contohnya mabit di Mina, mabit di Muzdalifah dan lain-lain. Nah, itu dalam Imam Syafi'i yang membedakan wajib dengan rukun hanya di dalam masalah haji. Karena Imam Syafi'i mengatakan kalau seandainya haji misalnya tidak melaksanakan tawaf maka tidak sah hajinya. Tapi kalau haji tidak melaksanakan mabit di Mina maka sah hajinya, cuman harus membayar denda seperti itu. Membayar dam lah gitu seperti itu. Itu menurut Imam Syafi'i. Sedangkan Imam Abu Hanifah ya seperti itu. Pokoknya kalau hadisnya tidak mutawatir maka itu hukumnya wajib. Contohnya masalah niat. Ya. Niat wajib tapi tidak rukun. Sedangkan sedangkan kalau seandainya mutawatir atau dalam Al-Qur'an maka hukumnya rukun. Misalnya dalam masalah wudu, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wa wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain, itu seperti di Al-Qur'an. Maka menurut Imam Abu Hanifah yang namanya wudu itu hanya rukunnya ada 4, yang lainnya adalah hukumnya tidak wajib seperti itu. Ya, tidak rukun tapi wajib karena memakai hadis ahad atau tidak dalam Al-Qur'an seperti itu. Yaitu perbedaan antara Imam Syafi'i dan Imam Abu Hanifah. Padahal mencek orang mah nya rukunnya wajib ya rukun, nggak ada perbedaan.
Gitu. Mangga. Ya berarti memang wajib sareng rukun bentennya karena anu selama ini kan wajib rukun sami gitu. Ya sama. Tapi bukan nama Imam Syafi'i ya sama, wajib ya rukun ya wajib. Tapi lamun Imam Abu Hanifah itu berbeda. Ini yang jadi permasalahan di urang, ayeuna urang sok loba nya masalah loba jalma anu salat padu salat begitu. Jadi jalma teh salat padu salat berarti begitu sampai ke masjid Allahu Akbar. Nah, dia mengatakan saya di kesini tuh salat ya nggak mungkin melakukan selain salat gitu kan. Nah, ini yang harus kurang dijelaskan bahwa di dalam niat ya itu dalam niat itu tidak cukup hanya orang datang orang apalin orang tetek sholat gitu ya supaya membedakan antara jalma anu ulin jeung jalma anu sholat tapi jalma anu wudu misalnya ujug wudu kayak gitu manehna orang meda wudu gitu kan betul orang masuk niat teh membedakan antara wudu jeung tamas maksudnya teh membersihkan muka seperti itu berbeda sangat berbeda sekali begitu sehingga ya perlu dijelaskan di masyarakat enak ke sholat juga gitu jadi datang ke masjid tiba-tiba langsung sholat kayak gitu malah cenah ginaha make usuli segala ya bahasana teh aneh lah gitu seperti itu padahal seharusnya yang enggak seperti itu karena tadi disebutkan bahwa niat di dalam sholat itu ada qasdul fi'li ada ta'yin dan juga ada niat fardiyah seperti itu. Enggak no sanesna isu nu ka kantun atau ngene. Nah, Kang Haji Soleh ka kantun. Tapi ngabahasna mal seueur-seueur ya, ngabahasna mal seueur-seueur. Sakedik belah nya. Yang penting mah aya manfaatna. Lamun urang seueur-seueur kena malah ngaraco ya. Sambil ngantosan anu sanes tapi ke kita hari sholat sambil tidur tuh kumaha posisi ngadepna. Jadi sambil tidur itu ada dua macam, aya anu sambil tidur miring. Tidur miring itu berarti kepala di urang di Indonesia ya di Indonesia. Kalau di Indonesia berarti kepala berada di utara, kaki di sebelah selatan, badanna miring ka naon namina teh miring ka barat seperti itu. Kayak bagian naon teh ruku sareng sujudna nu kitu mah sok sambil duduk biasana gitu tah. Jadi sok sambil duduk. Tapi ajami anu terlentang yang tidur terlentang emang udah nggak mampu apa-apa itu biasanya ada yang rukunya lebih sujudnya lebih rendah dari rukunya atau kadang-kadang malah bil ima yaitu dengan isyarat saja. Jadi lamun bagian sujudnya isyarat, bagian rukunya isyarat seperti itu. Jadi sarannya bil ima atau memakai namanya teh kedipan panon ya. Itu memakai kedipan panon itu bagi orang yang tidak tidurnya salatnya sambil terlentang seperti itu. Ya. Hari terlentang teh berarti kakinya ke barat gitu. Ya, kakinya ke barat dan kepalanya lebih tinggi. Maka ieu di dalam masalah orang yang sakit pun abdi ngantosan anu naroskeun gitu. Kumaha salatna jami anu udur gitu nya. Nah, di dalam salat yang orang yang tidak memenuhi syaratnya salatnya. Jadi salatnya orang yang tidak memenuhi syaratnya salat contohna ki orang dicicing di rumah sakit barejeng kasurna yang hareup ka kidul misalna. Ya, salat yang hareup ka kidul sedangkan salat bari tidur miring misalnya salat ruku sujudna hararese misalnya. Maka eta jami teh salatna salat li hurmatil waqti seperti itu. Ya. Kalau lamun sanena masih hidup keneh berarti di qodaan, lamun sanena maot berarti urang ngikuti qaulna Imam Subuki nyata urang di fidyahan. Jadi satu salatan itu adalah satu mood ya. Satu salat satu mood seperti itu. Itu mengikuti qaulna Imam Subuki. Maka nu sanesna
Kang Soleh mah di awal jadi tanya rampung ya. Nah kema nanti kagesit jam 8.10 terus ngawitan soalnya ayeuna mah grup aya anu ngiring sanes di Darul Ulum Unggul tapi tinu sanesna ge anu ngiring nanti jemaah haji nu sanesna lah da soalna anu Darul Ulumna geus sigana teh geus marales sih ngiring wangaosan teh cenah ge sapina. Cuman tadi dipertimbangkan anu mangsain teh perkawis salat nanti ngaos offline ya mangga gitu ulang-ulang agendakeun ke ngaos naon lah gitu nya. Manyating sapinah gitu sapinah khusus anu dina online bae ke dina eta mah misalna ngaosna hikam atau napi sanesna lah gitu. Ya Mas Said ya. Nun. Hikam pe buka. Hikam Bisa orang bertemu setiap sebulan sekali. Hikam buka. Itu. Kira-kira tak geus dimusyawarahkeun tante tak? Buku eta teh di grup teh hari lapeun eta teh sigana teh. Kela ke Kangkos atau diekeun di naon atau ke Mang Anang diekeun di grup lah. Mang Anang ke Mang Anang lembur. Ya, diusahakan supaya orang bisa bertemu setiap sebulan sekali Ahad pagi itu beda hari bertemu jenis nama orang kesejen itu nu diharapkan ku abdi ongkoh diantawisna supaya ilmu bertambah silaturahimna ongkoh itu coba itu diusahakan mudah-mudahan simkuring sehat selalu sehingga bisa berangkat yang bisa bertemu. Amin. Amin. Mangga anu sanesna Pak Hajikeun beli pada temaros mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tumaros Pak Haji. Eta anu teh damang netepanana. Sedangkan kan tempatna menawi tos sagara di dinya teh. Kahampangan di dinya, kaberatan di dinya teh kumaha tempatna pakaianana. Hatur nuhun Pak Haji. Nah, dan untuk orang yang sakit, kalau misalnya bisa memenuhi syarat yang lain, misalnya biasa menghadap kiblat, biasa wudu, sareng sajabina, maka anjeunna ngangge hukum nyata jalmi anu daimul hadas. Jadi jalmi anu daimul hadas teh berarti tos hadas nanti berkeluar kadang teu karaos bae kumaha gitu nya. Cuman itu syaratnya satu wudu untuk satu sholat. Dia henteu dikodoan. Jadi satu wudu henteu kira tayamum. Jadi satu wudu untuk satu sholat. Jadi ini orang yang daimul hadas, termasuk juga perempuan yang istihadah seperti itu. Jadi istri anu istihadah setiap pada sholat maka kedah ditutupan eta ngangge kapas kemudian wudu tapi satu wudu untuk satu sholat. Jadi ini daimul hadas dan perempuan istihadah. Tapi lamun teu memungkinkan untuk semua syaratna misalnya di wuduan sesah misalnya di tayamuman misalnya ada sesah dan di tanganna teh misalnya aya jalur infus misalnya. Terus kitu katurug-turug kasurna henteu menghadap ka kiblat misalnya. Kemudian dina pakaianana seueur najis misalnya gitu nya. Najis itu tidak bisa menghindari maka eta jalmi salatna salat lihurmatil waqti. Jadi pada salat bae kitu penting mangke pami jalmi atau sembuh tina panyawatna nya berarti anjeunna kedah dikodoan salatna gitu. Anapun lamun sanena begitu tos begitu sembuh kemudian maot nya jadi henteu sampai sembuh langsung maot bae kitu. Orang tinggal nyetang ke ahli warisna berarti satu waktu salat satu mud. Ya. Jadi satu waktu salat satu mud. Oke, dikeluarkan tina harta anjeunna kemudian dipasikeun ke jalmi anu teu mampu seperti itu. Samud kinten sabaraha liter? Nah, samud teh
Baron. Kan ari masalah kan zakat fitrah teh aya disebutkeun 2,5, disebutkeun 2,7 gitu nya. Nah, ari abdi mah wios kieu wae lamun sandena 1/4 mud ya, 4 mud itu berarti 2,7. Tapi lamun ngatangan langkungan 1 mud, 2 mud, 3 mud nya berarti 3 kali 7 7 on ya. 3 kali 7 on seperti itu. Tapi lamun sandena 4 mud maka 2,7. Kantun di etang sabaraha misalnya ayeuna aya 30 dinten udurna misalnya berarti 30 kali 5 berarti 150 misalnya. Maka 150 teh dibagi 4 heula. Misalnya dibagi 4 jantena sabaraha tah langkungna tinu dibagi 4 teh berarti di etangna adalah 1 mud 7 on. Sedangkan anu kirang anu pas genep 4 nanti 4 dibagi 4 ya anu dibagi 4 maka eta di etangna setiap 4-nya berarti lamun urang ngambil anu 2,5 berarti 2,5 gitu. Lamun urang ngambilna anu 2,7 berarti 2,7. Eta kangge hetanganana sapertosan gitu. Eta kieu kang di ahli waris begitu sepuhna udur, ya misalnya sepuhna udur diusahakeun salat gitunya samampuna. Tah, tapi begitu sepuhna maot atanapi lamun sepuh mah teu masalah gitu. Lamun sepuhna maot di etang maotna ti kawi pas harita udurna ti salat naon gitu. Dugikeun sabeka salat naon tah ke dibagi 4. Mana ke atasnya Pak Haji? Terus makanan pokok atau napi bisa diganti dengan uang Pak Haji? Nah, ari perkawis ari asli nama kedah makanan pokok itu menurut mazhab Imam Syafi'i seperti itu. Jadi pakai makanan pokok. Cuman kalau kita ngambil dari kol yang lain anu memperbolehkan memakai uang ya biasa diatur dengan uang seperti itu. Itu kalau kita melihatnya karena zakat fitrah misalnya kan zakat fitrah teh aya nu nyibatkeun cenah kedah ngangge makanan pokok berarti beras dan lain-lain seperti itu. Ada kaul yang memperbolehkan memakai dengan uang misalnya mun Imam Syafi'i teh qaulna sahabillah teh. Imam Romli teh saya teh nyibatkeun bisa bil qimah jadi bisa dengan harga gitu. Atau tapi orang lintas mazhab berarti ngambil Imam Abu Hanifah, cuman Imam Abu Hanifah tangan zakat fitrahna benten sareng Imam Syafi'i. Langkung seueur gitulah gitu Imam Abu Hanifah mah gitu. Nah, kan lamun urang ngambil qaul Imam Syafi'i anu Imam Romli saya tatanya abi hilaf dia Allah. Eta tiasa dihargakeun dengan uang gitu untuk masalah hetangan mud atau napi hetangan eta 1 sa' atau berarti 2,5 lah gitu umum di urang mah seperti itu. Mana gitu Pak Haji. Turun Pak Haji. Eta kembali kepada sholat. Eta dina sholat dalam membaca surat-surat aya anu nganggo Fatihah bismillah aya anu henteu eta kumaha upami menggal tina surat nu panjang dipenggal gitu. Eta kumaha Enten kieu lamun dina surat Fatihah mah jelas ari jumhurul ulama mah nyebatkeun wajib hukumna eta mah. Malah lamun misalna urang salat dipengkeureun jalmi anu teu maos bismillah jeung urang terang eta teu maos bismillah. Jadi kadang-kadang kan kieu boleh di Mekah kan di maos bismillah tapi disir jadi henteu ditarikeun. Dan kan pernah dipengkeureun imam teh maos bismillah mah cuman teu ditarikeun gitu. Nang urang nu di Indonesia nu turut buntut teu maos bismillah cenah acah maka hukumna urang kedah niat mufaraqah. Lamun urang diteraskeun salatna maka urang hukumna batal salatna. Nah, anapun untuk surat itu sebenarnya mah para ulama berbeda pendapat. Cuman untuk surat selain surat baroah ya itu walaupun dipenggal di tengah-tengah dan dipenggal di tengah-tengah masih disunahkan untuk membaca bismillah. Itu maos bismillah tenan naon, maos bismillah ge langkung afdol. Tapi kalau awal suratnya awal surat sih saya nggak bismillah awal suratnya. Yeah. Kecuali surat baroah atau nabi surat taubat mah lamun di awal hukumna haram hukumna maos bismillah, lamun di tengah-tengah anu nyebutkeun makruh. Aya nyebutkeun tina naon eta kangge surat taubah. Jadi misalnya mun orang aya imam misalnya imamna
nya sok gayana hafid lah gitunya misalnya. Maksudnya teh sanes juz amma tapi maksudnya juz anu awal-awal langsung bae teu maos bismillah ya teu naon hukumna. Cuman teu kenging ka afdalan, teu kenging ka sunahan seperti itu. Hatur nuhun Pak Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga anu sanesna. Wah, Mang Said. Pesan eta bae eta mah abdi mah. Oh, mohon atuh. Pesan eta bae cukup. Ada tumaros di lamun teh tumaros di urang tutup bae kumargi tos bade tabuh salapan ya. Tos bade tabuh salapan. Mangga Mang Said ditutup ku doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin fa'na bima 'allamtana rabbil alimna Rabbi baqihna wa baqi ahlana wa qarabatina fi dinina wa qarabatina fi dinina tawassalna bita'alumin tawassalna bita'alumin angkarjukan al-wasi'ah angkarjukan al-amanan wa angkarjukan al-amanan abdi tawasul abdi tawasul bagi Gusti rizkian kajembaran keamanan kajembaran kemanfaatan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.